Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Bandung Barat meredi sakumna warga anu nganjrak di lelewak rawan tanah urug kawas Gunung Halu, Cipongkor, jeung Lembang, sangat leuwih iarna lebah nitenan musibah tanah urug. Pangnek itu, hawa anu teu bisa dilelebah, narajang lelewak Bandung jero sababaraha minggu katompernakeun. Hawa ekstrem anu henteu bisa dilelebah tisaprak sababaraha minggu katompernakeun ngarojong Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD meredih warga di Kabupaten Bandung Barat sangkan salawasna waspada utamana dilelebak anu rawan tanah urug kawas Gunung Halu, Kililin, Cipongkor, jeung Lembang. Pihak BPBDG nyorang koordinasi beuh jeung masyarakat bo SKP dan kabaut sarta medalkeun surat edaran siaga bencana tepi ka bulan Mei nu bakal datang pikeun jinglar mucungulna korban upama musibah narajang. Agus Rudianto, Kabid Pencegahan Kesiapsiagaan BPBD Kabupaten Bandung Barat ngebrehkeun, pihakna bakal mayang nyorang sosialisasi ka sakumna warga Kabupaten Bandung Barat anu nganjreg dilelewek rawan musibah alam sangkan leuwih iatna dume hawa ekstrem narajang sawatara minggu katompernakeun. Iya, karena KBB ini kan wilayahnya wilayah memang demografi geografinya seperti itu, daerah perbukitan gitu. Tentu hampir semuanya jadi cukup rawan untuk bertalian dengan tanah longsor. Dan sebagai primadona bencana di KBB ya tanah longsor gitu, kejadiannya paling banyak itu. Selain ada juga banjir bandang. Agus nembrakeun sajumlah hingga lelewak anu rawan tanah urug di Kabupaten Bandung Barat, kawas Cipongkor, Gunung Halu, jeung Lembang, dumeh eta lelewak mangrupa pagunungan. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.